Alhamdulillahilladzi anzalal Qur'ana fi syahri Ramadan wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul laa jatama'atil insu wal jinnu 'ala an ya'tu bi mithli hadzal Qur'an la ya'tuna bi mithlihi wa law kana ba'duhum li ba'din dhahira. Shallallahu 'alaihi wa qala nabiy sallallahu 'alaihi wa sallam la hasada illa fi ismataini rajulun atahullahu al-Qur'an fa huwa yaqulu bihi ana alaini wa ana antahar wa rajulun atahullahu malan fa huwa yunfiqu ana alaini wa ana antahar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Ibu-ibu jemaah di pengawasan atau bersyukur ini hormat dan mangsayana berusayana. Alhamdulillah. Puji syukur orang panjangkan Allah subhanahu wa ta'ala. Anumana kalayan kudrohi wadana orang sayana masih di paparinan panjang Yusua. Bugi karena sasi Ramadan tapi 15 sekarang aku atau senang tanah alhamdulillah orang saya biasa melaksanakan ibadah puasa kalayan sehat walafiat ditampihan ku saya amalan-amalan anu sanesna percanten para ibu saya namanya sing naon teu sing nyebut kana dewan panjeneng nabi mangsoma ramadhana imanan wa bisabar gupiro lahu mataqodama min dan bihi aya deui teu hadis sanesna mangkoma Ramadana naon imanan wa bisabar gupiro lahu mataqodama min dan bihi sahaja min anu siap hari siapnya anu puasa qiyam hari qiyamnya naon ngadekeun ngahirupkeun peuting-peuting malam Ramadan menghirupkan malam-malam bulan Ramadan imanan karena iman wa bisabar karena ngarepkeun ridona Allah subhanahu wa ta'ala maka ku masuk Allah gupirallahu maka Allah bakal ngahampura kaeta jalmi mata kodama min dan bihi dosa-dosana kotos kalangku ibu mudah-mudahan sesuatu saya nampil 15 dinten ibu mudah-mudahan ibadah orang sayana ditampil Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma taqobal minna sholat mana wasia mana waqiya mana waruku mana wasujud dan sadaya amal-amal anu sanesna amin ya Allah ya Rabbal alamin sehingga make urang sadayana dugi karena tujuan akhir bu naon tujuan akhirna ja'alanahu wa iyyakum minal aidina wal faizin. Mudah-mudahan Allah menjadikan orang sadayana minal aidin. Mana yang aidin teh Bu? Di golongan jalmi anu kembali, anu mulang, anu mulih. Wal faizin jeung jalmi anu menang, Bu. Jadi tujuan ateh puasa teh urang di antos ngadoa eta mah hiji hoyong jantan aidin, nu kagua jantan faizin. Ari aidin teh naon? Balik deui, maksudna balik deui naon? Sanes balik deui jadi maksiat, ibu balik deui jadi doraka sanes. Tapi ae minal aidina ti golongan jalmi anu kembali ka naon? Aidin ilal fitrah, kembali kana fitrah. Ari fitrah teh naon? Fitrah teh aya dua hartosna numekeun hadis anu kahiji diartikeun kesucian laras nuka dua diartikeun fitrah teh Islam. Nuka hiji naon make diartikeun kesucian. Sabab aya hadis Nabi al-fitratu khamsun. Ari fitrah teh aya lima. Naon Bu? Al-fitar wal istihdar terus wa taklimul alfa wa naqlul ibti wa qassus syarif.
Surat Al-Mu'minin ari fitrah teh aya 5. Nu kahiji hitan. Mana hitan teh Bu? Di sepitan. Hiji di sepitan teh eta teh fitrah. Nya Bu? Fitrah. Terus nu kadua naon deui? Istihdad. Mana istihdad teh? Mencukur bulu kemaluan. Bu, osok dicukuran. Diantuk. Si kemalaku mencukur bulu kemaluan oke eta fitrah. Rasul deui. Wataklimun anfar, motong kuku. Ya, motong kuku eta fitrah sami. Nu kaopat, wanan kulibdi. Anggo menghilangkan bulu ketiak. Bulu kelek osok dicukur. Cabut. Nah, eta kedahunya ulah diantuk diuntur pi ka panjang. Nah, wataklimun ibu terakhir wakos sesarik mencukur kumis. Ari janggut mah panjangkeun, kumis mah kurun. Nyaunya nuluhur mah ieu janggutna di minggu nya Tuhan mah di kurun gitu. Tah lima kunaon make diartikeun fitrah teh kesucian. Sabab lima perkara nu tadi teh eta merujuk kana praktek-praktek kesucian jeung kebersihan. Khitan bersih nyaunya nyukur kumis, motong tadi mencukur bulu kemaluan, motong kuku, eta teh praktek kebersihan. Mata ari fitrahna naon? Kebersih. Berarti aibilal fitrah kembali karena fitrah teh kembali suci. Urang teh sabada narobadol teh hayang kembali suci. Dan ka hiji, fitrah nu kadua mah diartikeun Islam. Naon sababna? Aya hadis Nabi. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Setiap yang dilahirkan eta terlahir dina kayaan fitrah. Fa'abawahu yuhawidani wa yunasironi wa yumajisani. Kedua orang tua na ibu ramana nu ngajadikeun eta maulud anu budak dilahirkeun Yahudi, Nasrani atawa Maju, Majusi. Sisi pengambilan kesimpulan hukumna wajhul istidlalna didinya Nabi nyebutkeun tilu agama besar. Kahiji agama naon cenah Bu? Yahudi, dua agama Nasrani, tilu agama Majusi. Katos ngadangu agama Majusi? Agama anu nyembah seuneu, Bu. Jadi agama Majusi mah nyembah seuneu sabab di Persia eta aya seuneu putar pareung Bu saya geus eta seuneu teh disembah ku bangsa Yahudi punten Majusi tapi dina nalika Nabi lahir eta seuneu sesembahan bangsa Majusi anu sok disembah teh ujug-ujug pareung ada salah sawis naon anu Bu kamujijatan anu dina nalika lahirna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tah rasana deui Bu Nabi nyebutkeun tilu agama besar tapi teu nyebutkeun agama Islam. Oh, berarti fitrah diartikeun Islam. Berarti ari kembali kepada fitrahnya naon? Kembali karena agama Islam. Balik deui karena agama urang agama Islam. Eta tujuan nu kahiji nu kadua naon? Wal faizina bil jannah. Wal faizina jeung mugi Gusti ngajadikeun abdi meunang. Meunang teh naon buktina teh meunang teh kumaha? Lain meunang teh dibuktikeun ku acuk baru. Alhamdulillah puasana tamat, meser acuk baru, meser naon deui? Naon kue baru, sagala baru sanes. Paizin di dieu meunang di dieu meunang naon? Bil jannah meunang teh nyaeta meunang surgana Allah Subhanahu wa taala. Naon sababna? Sabab tujuan puasa teh la'alakum tatakun nya Bu, supaya urang salehna jadi jalmi nu bertakwa. Sedangkan jalmi nu bertakwa inna lil muttaqina mafaza. Sanyanya nak kerja minum takwa mah bakal menang kamenangan. Kunaon menang mah teh? Menang surgana Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Bapak Ibu sadayana, urang sadayana engke dina akhir sasi puasa, sasi Ramadan, urang sadaya masih dijanteukeun minal aidina ilal fitrah wal faizina bil jannah. Uyang deui, maksudna teh Bu? Minal aidina ilal fitrah wal faizina bil jannah. Mudah-mudahan masing kembali deui kana fitrah
masing menang surga na Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal Amin. Salawat kali salamna pamugi dilang saling sirung surga kayu bilang alam nyata na hadi bana wa nabi ya wa rasulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka kula lagina ka para sahabatna tabiin tabiatna amin mudah-mudahan dugi ka urang sadayana selaku umat mantana. Amin ya Allah ya Rabbal Amin. Para ibu sadayana dina ieu sasi Ramadan sajaba urang sadayana tadi nampi kewajiban pamare-parentah di Allah Subhanahu wa taala sapikeun puasa teh urang sakedap deui dua dinten deui nya bakal mayunan yaum atau lailatul nuzulil Quran. Oh ya, kepentingan diturunkeuna Al-Qur'an tepatna dina 17 Ramadan. Terus pada uningan ya punya nuzulul Qur'an teh dina 17 Ramadan. Jadi bulan puasa itu disebut oke okay, Syahrul Qur'an. Bulan diturunkeuna Al-Qur'an.